Kecuali makanya dari sekarang farmasi itu harus sudah jelas di awal mau diterima berapa jalur ketua asisten. Nya ieu mah acan aya Hmm. izin atuh Prof ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakak panginten kita langsung pembagian ya, tapi karena ambu teu jantennya rutin mah. Ambu teu janten, kapokan mah janten. Panginten kapak izin kita bagi 2. Mung karena pramuka sama OSIS itu 1:2 jumlah pesertana, jadi kantos langsung seueur di pramuka. Sama OSIS mah panginten di Pak pimpin ku Bunda, pangintennya Bunda. Biasa anu OSIS. Kosong gawa aja pramuka kieu. Kesabi. Kan